Ya maya aki-aki wasiat anakna. Cek aki-aki kia eta kajali wasiatna. Abah mah mun paeh hayang dikubur deket paciringan bae. Cek anakna, bah batur mah dikubur hayang deket Ki Agung Caringin, hayang deket Syekh Daud Cigondang, hayang deket Ki Husain Carita, hayang deket Syekh Mansuruddin Cikadueun, hayang deket kiai supaya kacepretan berkahna loba nu zarah. Yeuh, batur mah sampai mayar dikubur di Caringin. Jah hayang kacepretan mah Pom Wali. Pan abah mah makenan hayang deket paciringan. Aye kitu kunaon? Lainna naon aing mah. Lamun indung dia kih kadeuleuk ku aing. Ih. Eta aki-akinya. Wasiat kitu babatingan teh aki-aki geus kolot ge. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi atqanal masnu'at wa fatarul mawjudat wa amatal ahya wa ahyal amwat. Inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil layli wan nahari la ayat. Ashhadu an la ilaha illallahu wahdahu la sharika lah rabbul aradina was samawat. Wa ashhadu anna muhammadan abduhu wa rasuluhul mustafa sahibul ayati wal mu'jizat. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi bihasabi ta'aqubil awqati wassa'at amma ba'du. Qala ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim, fa amma man faqulat mawazinuhu fahuwa fi 'ayshatir radiyah wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiyah wa ma adraka ma hiya narun hamiyah. Wa qala an-nabiyyu Muhammad, hasibu anfusakum qabla an tuhasabu wazinu a'malakum qabla an tuzanu. Wa qala imamuna Asy-Syafi'i radhiyallahu an, yustahabbu 'indal qabri ayyu syai'in minal Qur'an wa in khatamu kullahu kana hasanan. Sadaqallahul azim. Al-mukarramun wal-muhtaramun, segenap para sepuh pinasepuh, para asatid, para tuan-tuan guru anu nampak halal hadir di payuneun urang sadaya, hapunten teu diwiji-wiji. Urang daroakeun mugia para kiai, para sepuh sing paranjang yuswa nu bararokah. Aparatur pejabat pemerintah setempat bil khusus kepala desa beserta jajaran. Kujisim kuring dipika hormat teristimewa keluarga besar almarhum sahibul haul. Putra-putri cucu mantu beliau nu saat ieu halal hadir anu kaleresan ieu haul bertempat di incuna atau di bumi putrana sadarek eri. Ku kaula dipika hormat kaum muslimin wal muslimat rahimakumullah. Puja kali puji urang sanggakeun ka Allah Rabbul Izzati berkat kudrat iradat Allah Subhanahu wa taala. Saat ieu urang tiasa kumpul
nyurung doa ke almarhum almarhumah anu tadi parantos ku urang dihadiahan, mugi-mugi almarhum almarhumah anu tadi dihadiahan ku urang moga-moga ku Gusti Allah Subhanahu wa taala anu kahiji almukarram Abah Haji Jalaluddin bin Askar, anu kadua Abah Dimyati bin Arsim, anu katilu Ibu Hajah Enong binti Abah Haji Jalaluddin, nuka opat Sukrama bin Madkari, nuka lima Jawariyah binti Jangkari. Mudah-mudahan ku Allah Subhanahu wa taala ditampi amal saena, dihampura tina sagala dosa perdosana, oge ditempatkeun ku Allah di raudhatan min riyadil jannah. Lamun urang ngomongkeun haul, penting-penting. Setiap perintah agama mengandung hikmah dan rahasia. Anu kadang-kadang urang teterang di balik rahasia tersebut. Kunaon teu nyaho lantaran bodoh urangna. Kunaon bodoh lantaran teu boga ilmu. Kunaon teu boga ilmu lantaran baheula teu ngaji. Kunaon teu ngaji lantaran ngedul. Kunaon ngedul lantaran tolol. Terakhir tanggis. Panggeblek-geblekna jelema sakolong dunia Kangjeng Nabi nu tilok ngaji. Moal bener hirupna. Pancen si anu tilok ngaji bener, lain ka bener, lain bener ka beneran. Kullun nasi ali annasu sinfani alimun wa muta'alimun. Wasairuhu mahamajun cek Nabi, lain cek Haji Jamaluddin. Hadis sahih eta teh Pak. Dina kitab Sahih Bukhari dicaritakeun, na kitab Muslim aya, Kutubus Sitah aya kabeh nyaritakeun hadis eta. Jelema kabagi dua, hiji nu ngajar, dua nu diajar. Wasairuhu mahamajun, selain tinu dua kabeh pangkatna laleur hejo. Rek sahabae tama. Itu cek Nabi, lain cek Haji Jamaluddin. Hanya kuring maca na kitab Sahih Bukhari, maca na kitab-kitab sejen. Jelema mun hayang selamat di akhir zaman, mun teu ngaji moal selamat sasaha ge. Rek kumaha ibadah bener? Mana salah, mana bener? Urang bae ge nu sok ngaji, sering keliru komo nu tilok. Ulah betul-betul dagekeun bae ku teteh. Atau bener ieu, iya, cek salah. Tong butal betul cicing behlana. Tayyib pal hadirin, mantak di zaman Nabiullah Sulaiman. Pal hadirin. Eta anjing jeung bedul jeung laleur. Mimiti cek anjing kieu, nuhun Gusti. Abdi mah hirup ku Gusti dijieun anjing. Pangkat abdi najisna najis mughaladzah. Tapi abdi syukur ka Gusti dijieun anjing, cek anjing. Daripada abdi hirup dijieun bedul. Gruk bae eta bedul digigireun anjing. Omong naon di anjing cenah. Cek bedul. Pangdenge aing mah dia tadi cenah meuning kene dijieun anjing tibatan aing. Atuh. Cek bedul pandia jeung aing najis mughaladzah sarua bae. Ah, cenah najis tama ku akur, najis mughaladzah. Komo dia mah aya dina Quran. Kitu cek anjing. Heh. Parang saing mah cek dia ieu aing cenah meuning kene dijieun anjing daripada dijieun bedul. Panjang aing pangkatna sarua, heeh, saruana mah najis tamo golato. Ngan jajal dia. Lamun dia ulin ku ari ka torogong, aya aing mah ngaliwat ka hareupan lembur, moal rame masyarakat. Jajal dia ngolebat ke tengah lembur, lamun titik palagrang halu batu ting seleber, geger dia moal geger sabulan, bedak edung ngabedul di lembur urang. Be eta bedul hadirin sedih lempang. Gusti sedih amat tadi ngadenge cerita anjing. Bener emang nageh mun abdi ka lembur bar berjelema. Nunyekel pangebung, nunyekel pamalang. Tapi abdi sadek kesakieu ge syukur cek bedul dijieun bedul. Daripada abdi hirup dijieun lalur. Burung beta lalur gigireun bedul ngomong naon diadul cek lalur.
pangdeng aing baca nama yang kena dijen bedul daripada dijen laler cek laler aing mah teu najis cek laler dia mah poharan najis moga lado atuha kumaha cek bedul sagoreng-goreng na aing teu hayang aing mah kena bangke memang bedul moal daek kena dar bangke dangder pare beh tales sagoreng-goreng na aing cek bedul tehayang aing akan bangke tapi dia bolu aya nu weuteuh aya bangke kotok geus 2 minggu pan dia ngagumbreng ka ditu beuh laleur teu bisa ngomong cek laleur mohon Gusti Allah laleur leumpang laleur bari ceurik cek laleur Gusti abdi rumasa sedih amat ku bedul dikitukeun memang abdi mah hirup hayang kana bau-bau embung abdi makan seger-seger tapi abdi syukur keneh cek laler dijieun hirup dijieun laler ku Gusti tibatan abdi hirup dijieun manusia nu dibere akal anu pangkatna meunang mulia ti Gusti Allah tibatan satoa walaqad karramna bani adam kami geus ngamulyakeun cek Allah ka anak Adam abdi syukur keneh dijieun laler tibatan dijieun manusia nu hirup di alam dunia tilok daek ngaji berarti jelema tilok daek ngaji pangkatna leuwih gebluk tibatan laleur hejo saha bae eta mah geura rasakeun awak masing-masing balik ke dia uy uy masjid geus bagus tuh ulah doang nyieun pasaran nyieun pakadak-kadak aing geus sih pambung-bung nah iya mangka saminggu sakali kalah hadirin soalnya cek Kangjeng Nabi kia idha madho alal mu'min arba'una sobahan walam yajlisil ulama qasa qalbuhu aemata qalbuh wajassaro alal kabair li'annal ilma hayatul qulub cek Kangjeng Nabi di mana-mana jalma mukmin 40 poe teu nincak majlis taklim na kiai qasa qalbuhu paeh hatena atuh geus paeh hatena hese lamun geus paeh hate atuh angges jelema mah geus teu mengenal halal jeung haram wajas saro alal kabair kulantaran hatena paeh maka berani ngalakukeun dosa gede komo dosa leutik dosa gede ge wani lantaran hatena paeh li'annal qalba raisul jawarih karena hate tea jenderalna seluruh anggota badan iya urang lengan badung jeng te badung suku ngalengkah kanu bener jeng kanu salah atuh kumaha cek hate ala hadirin ala hadirat contoh irung ngamunangka di leuweung di kebon batur pelengseng bebangsa cek irung jeng eta amat ieu nangka kaneng beuteung lapar mangkaneng di leuweung eueuh sasaha hatena paeh cek hate suku coba lempang tayangan ku dia lempang suku coba dia mata culak cilek atau cungkrang cingkrang mata irung mah terus nyusut terus melengseng keneh cek irung hayang ku dia terus tuturkeun ka mana ieu di belah mana ieu tangkal nangkana di deuleu ujo itu tuh haya suku siap sanunita hate jenderalna seluruh anggota badan mana rakyatna atuh ieu anggota badan urang rakyatna presidenna hate maka rakyat mah kumaha pimpinan pimpinan endah rakyatna bener pimpinan pimpinanna gebleg rakyatna goblok enggak sakit terus atunya jajar ngabahas haol kuring perintah agama mengandung hikmah dan rahasia al hadirin al hadirat geus ieu diayakeun haol anu kahiji
tujuan haul silaturahmi. Alhamdulillah berkah keluarga besar almarhum Abah Haji Jalaluddin, Abah Dimyati ngayakeun haul ieu ka rumpun. Panjarang urang ijing tatangi ka paranggi. Bener teu? Ya Allah. Makana kolot baheula hebat ngadidik. Conto di bulan Sapar teh. Nya leupeut ti dieu. Rebo wekasan teh Abah ieu ka Haji Abah ka Haji Halim. Aya lebaran leupeut teh leupeut. Kupat etapannya Baji eta kolot baheula kumaha ngadidikna cek kolot antara kasih anu ka ditu tuh ka mana ngaranna ka Bama terus antara deui cenah ka ditu tuh ka mana ngaranna ka Labuan antara deui tu nu ieu ka Menes padahal di Menes di Labuan nyarian kupat lamun dipikir ku urang nilai leupeut mah kupat eueuh nanaonan horeng kolot mah kieu eta teh ngomongan teu ngomong doang eta teh anu di Menes eta adi bapa dia geus eta mamang dia supaya wawuh jeung dulur mah ari itu nu di Labuan eta nu di Labuan teteh emak oh anu anakna ka anu teh haah ari anu itu nu di Bama eta nu tukang ngebeakeun pakaya kolot teh nu eta cenah eta ge sarua mamang dia keneh sarua ta ge cenah. Ima contoh ieu. Eta ge mamang dia. Oh, anu anakna ka Sarmin. Ha. Sarmin, Sarman eta mah. Atuh nya, bapana pan Sarta, ta indungna Sarti. Keluarga S berarti ta mah. Tah, eta teh mamang dia. Terus anu di ditu cenah anu di Sulangkeng anu di Sepen ta eta mah alo anakna teteh emak ngan eta alo emak geus eueuh geus maot tadi aku kudu wau kuari mah deul baheula mah jeung misan jeung dulur misan mindo atuh wararak rabu wararau tapi kuari jeung dulur misan sorangan geus teu wau padahal sapapa kolot omo kuari mah hadirin lamun dulur sorangan peda miskin dianggap batur deng-dengen tapi deng-dengen benghar atuh aku dulu iya loba amat tembong akur non karitu ta urang dia iya kitu teak geus ciri kiamat cekang jeng nabi pantes cek rasul moal asup ka surga qati'ur rahmi jalma tukang megatkan silaturahmi jeng dulur jeng baraya baheula mah hebat matak diayakan haol papanggi urang dia cager kak cager kak cager sasalaman tepati-pati aya dua jalma muslim sasalaman ketika encan pisah dua muslim sasalaman can pisah dihampura ku Allah dosana jaeta alhadirin masya Allah laju urang teh ka dia datang diondang di samping silaturahmi ngabungakeun nu boga acara sohibul haol keluarga besar lamun teu datang sedihun alhamdulillah tur nuhun bapak-bapak ibu-ibu tos sumping ngahadiran haol sepuh kami nyurung doa pateha kulhu masya Allah tur nuhun pala hadirin ahsin ila muhsin nyen kabagusan antara Islam jeng Islam panpohara pala hadirin wala hadirin geus iya tujuan haol nu kahiji silaturahmi urang ngakurkeun papanggih dulur jeung dulur. Alhamdulillah pan cilik obrol. Cenah anak sabaraha moal ngomongkeun mobil moal. Anak, uga ieu anak kula alhamdulillah anak 17. Bapi. Aya kabeh, aya. Sabibit, sabibit. Ieu kuari keureunah deui. La ilaha illallah. Bari calon 18 eta. Pan pohara. Laju anak teteh di mana? Anak kula di Cilegon. Laju anak, anak mangges lulus di sakolangan sarwaga pagawean. Anak ngabutuhkeun pagawean, ngabutuhkeun karyawan. Geus mending eta. Saha aran anak kakak kitu? Ati si Odih. Pan kakak Odeh nya anakna Odih. Indungna Odah, keluarga O berarti tamah. Papanggih, kadia kadia kumana? Anon pak kenalkan dia
ieu misan bapa. Kasuminta ngaranna. Aya deui. Hang sampurang nginjem ngaran sakedeung. Boga anak di Cilegon manehna. Camong. Aya deui bae. Kumplit amat eri urang dia ieu. Kumana pan geus ieu cenah ngabutuhkeun pagawean, rek gawe. Mun pas ya. Eta berkah silaturahmi dulur eta. Leletikanan beheulana. Silaturahmi tutawwilul umra wa tajlibur rizqa, silaturahmi manjangkeun umur ngajebarkeun rizq. Coba, engke timbulna barokah. Al barokah cenah ge ba'dal harokah. Timbul barokah saenggeus diusikeun. Kakak lempang ti maka dia pan musik tak suku ngalengka lengan ngagandeang gek bediuk menang kue menang berkat balike wasilah silaturahmi timbul barokah ngaran barokah timbulna badal harokah sanggeus diusikeun. Coba kakak lamun cicing bedi imah mau menang berkah ya teka dia iya kiai laun sepuh lain naon lain diantaran moal betul apa tidak. Lempang ti maka dia gandeang beta al barokah ba'dal harokah akan timbul keberkahan sabada diusikeun. Ya pan ngusik ya menang kan. Weh aya naon aya. Wasilah diusikeun teteh reuna. Coba lamun cicing bae. Teu ngusik, wolapes doang terong di leom. Moal reuneuh moal. Ulah sasarian teu puguh. Iya, makanya nyontokkan iya. Supaya kak arti ngobrol jengkolot memakai contoh. Benar? Ih, kakak masuk kejadian tepuku. Gerak gini pikir, ku naik. Ntar ngusik, cina tuh, awa kak. Mual hati, mual renah, mual beneran. Be. Nyatuang terong di leobi, ntar ngusik kak, tukumah. Hiji, tujuan haulnya. Guys, tujuan haul silaturahmi. Alhamdulillah, moga-moga silaturahmi orang ditampi ku Allah. Panjang umur, pangi jeung bulan Ramadan, bisa ibadah, jembar rezeki, anak saroleh tur salihah. Hiji. Eta tujuan haul silaturahmi. Dua, tujuan haul. Tujuan haul teh para hadirin birrul walidain. Bakti kanu jadi kolot. Indung bapak urang geus maot. Alhamdulillah. Abah Haji Jalaluddin boga anak. Taya diantarana aya keneh. Alhamdulillah. Abah Haji Halim doakeun sing sehat panjang umur. Masya Allah. Laju boga deui anakna Abadim Yati geus maot. Aya kuari incuna ieu eri. Putra Abah Adim Yati nya. Berarti incu Abah Haji Jalalud. Tah, alhamdulillah. Ngahaolan bapak kolot, ngahaolan indung kolot, ngahaolan indung bapak. Iye cara bakti ka kolot nu geus eueuh. Pentingna boga anak anu soleh di dieu. Para hadirin. Maka urang nu geus karot kudu wasiat ka anak. Aing mah wasiat ka Daria. Lamun aing pae atawa emadia pae wayahna ulah sampe ninggalkeun salat. Kitu ta wasiat bagus ta. Ulah ninggalkeun puasa anu wajib, sing rajin saria maca shalawat, sing akur jeung duduluran, akur jeung tatangga, sia hirup urang sok usil ka batur, pikiran awak sorangan. Jadikeun lengkah jeung ucap sing jadi amal anu soleh eta kolot kitu wasiat bagus. Kana. Ieu mah aki-aki wasiat anakna. Cek aki-aki kieu eta Kaji Halim wasiatna. Abah mah mun pae hayang dikubur deket paciringan bae. Cek anakna, bah. Batur mah dikubur hayang deket Ki Agung Caringin, hayang deket Syekh Daud Cigondang, hayang deket Ki Husain Carita, hayang deket Syekh Mansuruddin Cikadueun, hayang deket kiai supaya kacepretan berkahna lobana nu zarah. Yeuh, batur mah sampai mayar dikubur di Caringin. Jah hayang kacepretan mah pamuali. Pan abah mah makenan hayang deket paciringan, aya kitu kunaon?
laina naon aing mah. Lamun indung dia kih kadele ku aing cenah. Ih. Eta aki-akinya. Wasiat kitu babatingan teh aki-aki geus kolot ge. Mun indung dia kih kadele. Teberes eta wasiat nu kitu. Tenah. Ulah sareun teu puguh. Kita masuk. Jangan sabar lagi tu ya. Nah, iya menghibur ya pe Al-Mukarram ya, kaya Jahalim, yang wargi-wargi nak, yang Eri kadi ya, masya Allah. Terus, iya orang birrul walidain, wabil walidaini ihsana. Gara berbuat baik kanu jadi orang tua. Para hadirin. Lamun indung bapa keur hirup mulyakeun. Hayang naon ta indung bapa? Sebab naon? Sebab indung bapa mana naon jeung anak. Aya paribasa ari anak mah kaurusan ku indung sanajan 15 jeung ku bapa, bener. Komo ayeuna? Punten, ibu nu hebat ngurus anak, Pak. Moal bisa lalaki mah. Ayeuna cenah indung bapana maot. Ninggalkeun anak 17. Heh, ku indung maka urus. Mana buktina kiai? Ari eta anak kotok. Naon aya kotok jago ditutur-tutur ku anak. Oh. Sahebat-hebatna lalaki moal, moal beku ngurus anak. Kula nyorang dititipan anak ku pamajikan. Kieu. Cek pamajikan. Bi. Aya naon, Mi? Nitip budak kelanya. Nah, ka mana? Eh, tatanggapan hajatan, izin teman tuan nanya dulur. Iho. Ah, geus kira itu kan ulah kebel-kebel. Hei, lempang ke tacan. Lempang pamajikan. Anak ulah laleutik keneh. Wuh, eta Abah Haji Halim, nu hiji hayang dahar. Abe, hayang emam geugeureuk ulah ka dapur di mana ieu tempat aja teu nyaho ieu. Oh, aing kejona di mana, ilokna di mana. Hayu kula Gus beres, jeng nang jeng dok bayinya, hayang jeng goreng empe, ngok goreng tempe lah kula. Kegeraan beri jeng tutung eh. Jadi kecap peta mam nak. Oh, cek main nak. Beres, anak. Abe, hayang ee. Aduh. Lumpat kula kamar mandi. Ngisangan hula. Ngecan kula beres, nuhi jadi. Abe, balik kulin, hayang dot. Waktu kula lumpat tei, disedukan kula. Barang di hidung kemana, abe, dot nabau tai. Meren bayang, teku kumbah tei, poho. Kumaha pada takut pageujeut. Makanan lo sok nyalakeun ieu ka ibu-ibu ieu. Di ripuh. Wabil walidaini ihsana. Indung urang aya keneh eta jimat. Naon nu dipikayang ku indung? Tuturkeun. Salagi urang mampu, teu mampu paksakeun ku urang supaya urang mampu. Bener. Pan indung mah eta malik na ka kolotik olok deui. Urang di jalan misalkan. Mak, dek, mana emak? Ayah. Coba ah yang telah hayang ngomong jeung emak. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Naon dia? Mak, abdi keur di jalan ya. Emak bisa hayang naon geura nitip hayang ka daharan teh naon deh jangan naon neng hayang. Mak martabaknya martabak, martabak haneut aja musim hujan kieu. Martabak kacang hejo kebeki emak yang naon teu ayang yang geus beuting kieu jang naon leh yang geus jodoh barang beuli geura balik bae eta beulikeun bae datang urang ka imah assalamualaikum waalaikumsalam dia geus datang oh mak mana martabak cenah tadi ulah aing teu hayang ceuk urang pan emak tadi ngomong embung deh dia bohong bae ngomong deh beulikeun martabak. Teman tadi mah ngomong embung, aing embung ge tadi, kuari mah hayang cenah. Tuh. Alah. Sehingga eta kolot pala hadirin kudu dimulyakeun. Wa bil walidaini ihsana. Pala hadirin. Ieu lebah dia ya kolot mah. Ngan eta hebatna kolot kieu, urang mah teu be kolot mah bebas nyentak anak. Urang mah teu meunang.
Fala taqul lahuma uffin wa la tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Fala taqul lahuma, ula coba-coba uff ngomong urang. Heh, awas bu. Sagertakan anak kanu jadi indung. Ngecelakan cimata ku sedina anak. Malaikat rahmat ngelaknat kajalma anu nganyirikeun ka indung bapa sampe ngaluarkeun cimata. Nauzubillahi min. Lamun ibu ditanya, "Ibu, ngajuru nyeri, sakitnya lumak sangat luar biasa, nyawa yang dikorbankan." Aya eueuh ibu-ibu nu leuwih nyeri tibatan ngajuru. Aya naon? Disentak ku anak. Moal berkah jalma nu tukang nganyirikeun ka indung bapa. Pala hadirin wal hadirat. Mantak indung bapa, memek ka mamana. Masya Allah. Kula ingat boga babaturan Kiai Fudoli nu tukang ceramah teh di Tangerang. Kula can bisa doang Kiai Fudoli. Kiai Fudoli mun rek ceramah nuju aya keneh ibuna. Udur di rumah sakit. Moal bisa lempang mun teh diijinan ku indungna. Aceng ka mana kitu? Moal ka mana? Mak aya acara nya. Mun aceng kita berangkat teh. Henteu mak jam mak udur. Ulah-ulah kasep geura berangkat. Nek ka mamana sasalaman ka indung. Balik ti mamana sasalaman ka indung. Ya Allah, indung gering diisangan, di ieu diangkat, dipangku, diusap. Ya Allah. Can bisa. Tingali. Nek ka mamana sagedena abu yang pasir. Abu yang pasir terang. Ya Allah. Masyaallah. Ulama sangat warah. Biar ke poe Jumat ka ibuna ngangsongkeun hulu. Hayang dijampe. Guru kula Syekh Muhammad Yusuf caringin. Ya Allah, santrina geus ribuan. Hayu poe Jumat. Ya Allah, datang ka indung. Bukan sampai mah. Heh, cenah kiai indung bapa kula mah bodo. Teu neurak ge ka batur ka anakna mah alabatan doa wali. Du'aul walid liwaladihi ka du'ail anbiya li ummatihi. Doa nak kolot kanu jadi anak bagaikan doanya nabi kepada umat dina pada wajah diijabah oleh Allah subhanahu wa ta'ala. Maka pantas ketika di akhirat ayah orai anak suja'ul akro ngarana haris ha ro shin gede haris eta haris lempang ditanya ku Jibril. Cek Jibril, ila aina tadhabu ya haris wa man tatlub. Cek malaikat Jibril, Haris reka mana sia jeung saha jelema nu neuk diarah ku sia. Cek Haris, khamsatu nafar, lima golongan nu bakal dicekek ning dicaplok waing. Cek Haris, eta Haris orai anak suja'ul akro, anakna eta panjangna antara jauh langit jeung bumi, gedena minal masyriq ilal maghrib, eta anakna. Atuh komo indungna suja'ul akro. Cek malaikat Jibril, neka mana dia lempang? Waman tatlub. Sahabat nu neuk dihantem ku dia ieu. Khamsatu nafar, lima jelema nu bakal dicokcrok wae. Hiji, tarikus shalah. Jalma tukang ninggalkeun salat bari ngahaja-haja. Cokcrok wae jaga. Moal disesakeun. Cek Haris. Mantak saralat di HP. Mun mamang bisa ka masjid, masjid geus bagus. Eusik, lima waktu. Can bisa kiai, obat waktu. Can bisa kene kiai, tilu waktu. Can bisa kiai, dua waktu, sapa sepenting. Can bisa kene kiai, sawaktu, ulah sampai tenempo masjid. Can bisa kene kiai, wayahna ulah sampai ninggalkeun sholat. Masya Allah. Laju nu kadua cenah hari, sanu nek dicaplok ku dia ieu. Nu kadua, mani uz zakat. Jalma nutilok zakat dagang tetatanya ka kiai, usaha tetatanya ka kiai, eta zakat teh kewajiban mamang. Para hadirin, aqimus shalah wa atuz zakah, adegan salat kaluarkeun zakat cek Allah. Sebab mani'uz zakat jalma anu teu daek ngaluarkeun zakat, baik zakat tijaroh maupun zakat
pare mun di urang mah. Kadahara nu di Allah kekuatan. Kumaha urang lamun melak cabe panen. Nah, kurang dijual teu wajib zakat. Kecuali mamang jual beli cabe. Karti teu. Awas ya. Boga kalapa mamang, boga kebun kalapa 100 hektar. Atuh teu kudu di zakatan. Jalan kadahara teu keremin mamang majuhan kalapa bae. Kecuali dagang kalapa. Sama pengarahan dagang mah taklibul mal li ajli ribhi. Ngabulak balik harta banda tujuanna hayang menang keuntungan. Menta mah kieu kula ya mali kalapa ti kakak. Kakak kitana jual beli jeung kula. Tah, kula meuli ti kakak, kula dijual deui. Tah, kula wajib zakat. Berarti zakatna ti jaro. Lamun nyampe kana nisob. Itu nyampe mamuang ngejual kalapa 100 hulu ieu. Lamun jag delema dagang pakaian, tak kakarak di jaroh tah. Pokona mah asal kieu be, wes urang-urang jual beli be, eta wajib zakatan. Hartos. Esenya tu lamun teu ke ilmu beunang moal. Mantek ke kudu mararaji tadi ge haram jadah doang. Moal bener teu ngaji mah. Tungtungna urang hadirin wal hadirat ya. Ya. Pan tah, ari jeung ilmu mah okieu horeng. Okieu teh eta. Justru di dalam pengku agama urang sok teu nurut. Pan ieu akibatna. Sabab naon? Lamun jelema geus datang kana. Contoh urang teh dagang. Dagang pakaian, dagang sembako. Dikiaskeuna kana emas. Rub'ul usri. Emas wajib zakat itu 77 gram setengah inda syafi'iyah menurut madhab imamuna syafi'i radhiyallahu an. Awas ya, hari ibadah kudu tatanya, mata kudu ngaji parukunan, kunan kudu ngaji parukunan lantaran hirup urang tengah rukun loba jelema kuari macam-macam anti haol eueuh ti dituna eueuh ti manana cek urang dia eueuh ti dituna ari dia irah ti ditu macam-macam kada tuh gehan tuh pagi jeng sehari di situ. Kira hatu dia kada itu deh. Sok aneh ulama. Jangan percaya kepada ulama, percaya aja kepada Rasul. Cukup kita kepada Rasul, babatok dia. Cukup kita Quran dengan hadis. Ayo, lamun nak ngomong Quran baik. Ayo, awak solat dohor opat rokaat nak Quran. Tayangan sampai kam modar dia malu kedua ayah. Macem-macem jelema kuat. Mamang sing harade nyakolakeun anak. Masantrenkeun anak. Abuadak kuari nu kaditu. Naudzubillah. Pelang be gede. Ahli sunnah wal jamaah. Koreng ahli salah wal gagabah. Nuhade nyakolakeun anak. Bisi kaluar bekente. Idenya, oh ka indung ngamusuhan, jarah kubur musyrik, haol musyrik, muludan kabeh musyrik numpang benerna manehna, goreng pang salah-salahna. Sebab lamun jelema geus wani nyalakeun batur total, ngarasa aing bener, pala hadirin, itu jelema takabur. Sedangkan takabur akhlak iblis. Nu hade mamang. Labuan nu hade ya. Moga-moga sing karaksa sing kajaga. Mingkin ka dieu, mingkin ka dieu, mingkin ka dieu ngararaco. Lah hadirin. Kula mata ka harti. Ari ngomong, kenapa kita harus ikuti Imam Syafi'i? Imam Syafi'i manusia. Ikuti aja Rasul. Tuh hadis sahih. Pan ngacapruk jelema ngomong gitu. Nu nyaritakeun hadis sahih saha? Imam Bukhari urang mana? Urang negara Bukhari. Wa madhabi syafi'iyan, madhabna syafi'i. Ari dia make Bukhari, ari ka Imam Syafi'i nyalahkeun. Pan ka ciri bodohna teh jelema. Nah iya. Ieu PR bikin urang mah.
Urang mah jarah terus, haul Syabul Qadir terus, muludan, rajaban, ngahutang. Paling kedek doang ngahutang. Awas ya Bang Emok, karem jadah doang saya. Salaki teu nyaho-nyahok. Eta jelema nu hutang kana Bang Emok jelema nu takabur. Nah sebabnya sok kadang-kadang boga grup-grupan. Ibu dangukeun punten ya, Bu. Asal urang kieu beheulanan, Ibu, syukuran nikmat nu aya. Contoh salaki urang tukang bas jadi kenek. Gajina 120.000 sapoe. Laju itu mah supirna 180. Datang ka imah, syukuran ka Allah, engke ku Allah ditambah. Datang salaki jam 5 atau setengah genep. Assalamualaikum, waalaikumsalam. Ai bapak, terus dongkap mun. Pak, mama masaki mah syukur ka bapak, syukur ka Allah. Nuhun, masya Allah. Bapak menang gaji, masya Allah halal, insya Allah pak. Ya ilah sakit mama mah ya udah penting atau urang tanya bapak cager, mama cager, jangan naon buka duit di rumah sakit mah. Ri, coba nyongkin tisu, tisu sana. Neng, lihat sana tisu. Mama masaki alhamdulillah nu penting mama cager, bapak cager. Laju bapak eta unggal poe aya di imah bae meni kelar, mama masyaallah bae eueuh curiga. Ya unggal poe balik bae alhamdulillah masyaallah. Daripada deuleu tetangga urang cenah ge padengkeun nya, di mana deuleu mah tilu tingkat mah nama. Laju cenah ge gajina 200 juta sabulan. Terus iya eta mah pak datang ka imah jam 12 peuting jam 1 peuting, anak jeung majikan geus harees. Masya Allah, imana tilu tingkat meni lega. Balik, diberangkat deui lantaran tugas di kantor sibuk tea. Jam sabaraha? Jam 4 tea, aya tugas anyar. Anu, ka anu, ka anu. Ya Allah, anak jeung pamajikan masih kene ngagoler hees. Kapan ketemunya? Tapi alhamdulillah bapak jeung mama, imah dua kamar. Kamar kahiji urang, nu kadua jeung anak. Anak 13, kuari keureunah deui. Masya Allah, eta wasilah imah leutik unggal poe papanggih. Jios deui, jios reuneuh deui, reuneuh deui. Wasilah imah leutik eta papanggih bae. Nu penting mah bapak cager, mama cag. Coba lamun gede eta imahna atuh. Ucing-ucingan bae. Jarang panggih. Masyaallah matak imam mah syukur, matak muga-muga bapak atuh panjang umur, sehat jalan jaksa kimurang dahar teu menta. Budak jajan alhamdulillah, deuleu anak sakola jaka bayaran. Masya Allah, Pak, alhamdulillah, Masya Allah, mata kesyukur, alhamdulillah, kak Bapak. Hari ini, cuman Mama kesok karunya, Bapak, cuman Masya Allah, menicapai, menikedih, bunuh Bapak dulu, cuman ngasah mulu kebo, baik. Alhamdulillah, listeing, Bapak hidung los, Mama masyukur ke Allah, nuhun, gusti, salakiyab di mahidung, ya Allah, listeing, ya Allah, hidung ma'angel ke blok. Kamu dibagi letak, nangglek di 2 senti, itu kenyahuan, ya Allah. Sugan letak bareng kulit ya Allah masya Allah nuhun gusti salaka bima hideung ya Allah kamari bagi ngariung ya Allah dinu eri ya Allah nyokot berkat 12 teka nyahuan jahideung ya Allah laju eta salaki abdi ku hideung mamantas manah maka baju beureum ya Allah percis doang cangkang tangkil ya Allah syukuran bae teh paling ngeunaan syukuran syukur syukur syukuran mantak ibu bergaul nu hade. Iya bergaul nusok jeng Bang Emok moal enda dia ngacapruk jurik dengekan ku ibu loba nu pisah salaki jeng pemajikan usaha sia teu mancat jeng pemasikan jeng salaki loba pasaya anak teka urus warung ludes ngaji sia unggal poe aran ngas buka-buka sia kabayar hutangna. Tah sanu kenceng ya nu nyokot tuang na ieu. Coba lamun teteh bergaul deui jeung nu kitu tah. Gek be, geus lunas, dirayu deui titah nyokot. Salaki usahana ngebas. Mikir. Kudu boga rarasana hirup, eta nu kitu takabur. Ngedek nyukuran nikmat ti Allah. Masya Allah. Ari ngomong jelema kuari ieu. Mun mah kieu ka haji jelema kuari kieu ieu. Aing mah rumahsa jelema eta cenah aing jelema miskin. Jelema tegableg.
engke disebut kurang. Hai. Sia miskinnya. Cekurang teh. Marah. Dia kena beteng aing disebut miskin. Aing tuh motor dua. Ari ngomong motor dua, warung boga leletikan. Ai lebajol be sumbangan ti pemerintah asup kena kena kemiskinan jeung. Ih. Munasabah kumana teu bengar beungar. Ngabohongi hayang miskin. Asupkeun aing dina kamiskinan. Ketidakmampu. Ih, teu kahar. Coba mikir aja. Rabbana karim, masyaallah. Dua mani zakat, lamun jelema tilok zakat, cek saha? Diancam ku Rasul. Eta jelema bakal dibere panyakit nu eueuh ubarna kecuali paeh. Naudzubillah. Boga zakat. Geus emas teh buleugeun bae abah eta abah jalim abdi sok dibuleugeun bae, tanggung. Geus 78 gram, tanggung teh. Kadang-kadang nu mampu mah geus 80 gram kan supaya bari ngitung urangna. Berarti 80 gram emas ayeuna berapa duit segramna? Mun emas ayeuna 800 ribu nya bunya. Berarti 8 kali 8 60 op. Mun jelema dagang modalna 60 4 juta, dagang bulan ruah, engke ruah hareup diroris tasesa dina ieu teh dina warung. Atau naon bae, aya 64 juta, maka wajib zakat. 1 juta 25.000, 10 juta 250.000. Lamun 6 juta 1 juta setengah, aya anu 4 juta berarti 1 700. Itu sataun sakali. Ulah hoku 1 juta 700. Ari kana ngaluarkeun zakat 1 juta 700 hoak, mamang tungtungna unggal minggu ka dokter jeung teteh 2 juta teu hoak. Sabulan dua kali ke dokter terus-terusan. Teu karasa. Mun eta jelema mampu zak. Teu ngabadi ka awakna bakal ka pamajikanana. Teu ngabadi ka pamajikanana bakal ka anak-anakna. Lamun anakna teu beunang, manehna teu beunang, pamajikanana teu beunang, bakal diludeuskeun ku Allah dunia. Aya teman kumaha? Ya eta parentah Allah. Ngomong dia cek Allah, inna sholati wa nusuki wa mahyaya wa mamati dia. Wal waktu ayrek salat inna sholati sholat abdi gusti wa nusuki ibadah abdi gusti wa mahyaya hirup abdi gusti wa mamati mati abdi maut abdi gusti lillahi rabbil alamin ayy jakat dia tilok keluar ini hirup kuma Allah ayy gitu dia mah orang kumahnya roroki dulu ayy kuma Allah mani uzak terus karena bahasa ol ya bahasa alim ya. Nek kumaha urusanna na Eri terus Eri nanya ka Eri bae lah lananya. Eri terus. Lain engke ceng lamun lewati target nangkeun ngaranna ceng. Eta lembur. Mes paham lah meureun lah. Nu katilu. Awas ya. Sadai cenah kitu haris anu nu dicaplok ku anjeun. Nu katilu akun liwalidai. Nu bakal dicaplok waing jelema tukang nyerikeun ka indung bapa. Na'udzubillahi min. Mata kita urang sekudu sering maca Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma. Tos salat baca wayahna 5 kal. Aduh ngosok. Astagfirullahaladzim ali wali walidayya wali ashabil huquqil wajibati alayya wali masyaikhina wali ikhwanina wali jamil muslimina wal mus wal mu'minina wal mu al ahya'i minhum eta baca mun hayang beunghar cek guru kula kudu dawam Allahumma ighfirli wali walidayya warhamhuma kama rabbayani shaghira dibacana ta salat 5 kali lamun teu penting sakuatna barang eta guru ngomong seukeut hebat cekula doa ngadoakeun indung bapak kok jampe beunghar barang kula maca dina kitab zawajir maca na kitab nasoilu hibad maca na kitab gulaludwe na kitab kandel oh jalma nu tukang dawam Allahumma gfirli wali walidaya maka hirup naku Allah bakal dibere cukup dina urusan harta banda jeung maisahna mual dibere rupek ku Allah dah cukup ku amin kudu maca doa eta
Amin. Macam mati lo kena aja kula mangadengna ge. Sabar aja macana Bu. Ngaruh ngilu ngaji ka dieu silaturahmi ngiring haol. Terang doa et. Alhamdulillah. Sok ditambahan ku ari ku abdi hiji deui nya beroleh-oleh. Ieu teh bulan ruah. Kedeng deui bulan Ramadan. Inna Rajab syahrullah wa Sya'bana syahri cek Rasulullah. Bulan ruah teh bulan aing, maka cek Rasulullah lobakeun atuh maca salawat ku ari di bulan ieu. Maca salat di bulan bulan sa bulan rau sebab ieu bulan Kangjeng Rasul. Bulan Ramadan syahru ummati, bulan umat aing. Kabagusan berlipat ganda di bulan Ramadan. Munasabah orang Saudi Pak, lamun geus datang bulan Ramadan, sedekahna moal kalawan ku urang. Masyaallah di Saudi mah. Kontenran. Urang mah kakarak ge sedekah sirup 10 botol. Wei, dala tu cenah marjan. Karak ge si marjan. Tapi di Saudi Pak, kontenran. Duit poti guridu. Eta bapak sok aya umroh di bulan Ramadan. Ditarikan Pak Haji. Betotan. Hadi bukan ada di dieu, bukan ada di dieu, bukan ada di dieu. Ulah nyorang opat poe di haram. Ditarikan. Cek ulah aya duitna weh. Aya ngilu pula eta eueuh muah. Teteh gitu dibara duit, merengut kusalaki. Eta ya Allah ditarikan, eta Pak Haji Halim, tahar sama Haji kan. Bulan Ramadan ya kaje, ditarikan. Dibetotan. Hadi kaje, tahal, tahal, haji, tahal. Sabil, sabil, baca orang tema. Gratis, gratis, sodako, sodako. Sabil, sabil. Orang, pih pulus. Cemena mujud, pih. Bagus sedih. Kamu. Ini areal, 100 real, kan lumayan. Sabara, 450 ribu. Orang lembang deh kan, udah itu. Pi, 50 real, lumayan, cokot deh. Sekali buka kuat menang, 500 real. Tidak tidur di cokotan. 500 real, sabara, 500 real. Wah, lu sabara, kalau 2 juta lebih. 500 real, ya Allah. Mantap mau almai, sudah kok orang dituku pohara gitu. Aya diurang geus seueur alhamdulillah ieu mah sok ngonturan teh anu teh alhamdulillah. Nah. Ya mane nu katilu jalma nu tukang ngajadikeun indung bapa. Kuaing dicaplok. Cek Haris. Geurak kuaing dicaplok. Lamun urang lu elmuna luhur, boga pangkat tinggi, elmu urang gagah, dunya urang ngaleuyah, tapi lamun ngajadikeun indung bapa, mohon maaf. Dunyana moal berkah, elmuna moal berkah, jabatanna moal berkah. Sehebat-hebatna anak, pinter elmuna, gagah ngajina, dunyana loba, pakaianna ngabadeg, pangkatna tinggi, tapi ketika di depan orang tua, tenden panghandapna suku urang jeung hulu urang. Silahkan ibu rek ditinjah ka rumah. Kuduge. Iye mah indungna. Hayang barobat kuat pasini. Cek anakna teh anu katilu. Kak cenah ge mah yang berobat. Ih, buka kacan gajian pan dia bae kurang jadi anak mah. Sarua bae kalah pas ini. Kolot hiji hayang berobat. Inu kota geus dibengker pan duang pendekar sebelah mata teh. Ya. Dari gua hantu kula lieur beureun haji he. Munaon mah ngali urang teu kawawa yang berobat. Ngas mah di paramek bae geus beak 7 aing paramek. Aing mah yang ka Al-Furqan. Hei, buku mahal. Anak samodel kitu moal barokah kan jadi indung bapak. Mohon maaf. Kumaha kiai kula boga dosa ka indung bapak baheula. Terus barang ada nge pangajian kula sedih rumasa loba dosa. Indung bapak kula geus maot. Zarahan makomna. Wari babales. Mangkon maaf, urang hirup. Zarahan makomna. Ieu mah makom indung bapak kuat teu nyaho. Geus 35 tahun ka haji he. Main di Jakarta, balik-balik ka dia nu kawin. Aya mamang na ka Junet. Conto ieu maaf. Ai jadi ya sarakam cenah. Ira dia tiba tahu, beuh mangkarak kejol kula cenah. Heh, bener tadi ai sarakam. Atuh kula sarakam anak Sarmin, kakak mamang.
pan atuh tanya apa Sarman boga anak pan ti dua Sarmin jeung Juned. Pan Juned pan Mamang. Haing Juned. Ya Allah, dia ieu anak ka Sarmin. Laju kumaha tuh dia cager Jakarta. Laju di mana dia kuari di Jakarta mah. Aya naon tuh dia ka dieu atuh ka silaturahmi ho dia ada sang seubeul masyaallah. Nu kadua kulana kawin. Terus ulah hayang jarah ka makom indung bapak ulah. Bisi kaliwara cakulat baheula mah. Bisi kumaha onam. Di mana eta makom indung bapak kula? Cek mamangna aing ge poho deui cenah. Ieu mamang ku goblok deui. Karena kuburan kakak sorangan teu nyaho aneh aing mah. Hayang geus urang teangkeun bae cenah ka ditu ka makom gede. Teangkeun ka makom gede. Ngan cenah ieu asana baheula cirina tanggal berenuk ieu. Ya. Horeng tanggal berenukna dipindahkeun ku pangaon kebo kana pager. Barang oh iya geus masalah iya cenah geus. Yakin iya. Kota hareupeun jarah kota pager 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 di jarahan pager. Ila hadrotin Nabi hareupeun pager maneh. Jarahan. Geus eueuh cenah indung bapak kula. Iya haolna kurang sakamampu. Ya, doang keluarga besar almarhum alhamdulillah. Maaf kula lain keur ngomong eta ya. Anak incu Abah Haji Jalaluddin teu gagah. Erik teu gagah. Maaf. Putra-putra Abah Jalaluddin teu gagah. Nu hebat Abah Jalaluddina. Bisa nyiptakeun anak waladun sabiq, aya waladun salah. Nu jadi pertanyaan urang mampu moal doang almarhum. Ayeuna urang Erik. Insyaallah indung bapak lemes eueuh. Ya Allah, Rabbana Karim. Ari kitu ieu hawal parentah sa, parentah Rasul. Mana keteranganna? Dengikeun. Wa qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa wasiyyatuhu li Ali ibn Abi Thalib radhiyallahu an. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ngandika ka Sayyidina Ali radhiyallahu an. Ya Ali, tasaddaq ala mautaka. Wahai Ali, sodakohan ala mautaka ka dulur-dulur anjeun ka baraya anjeun ka indung bapa anjeun nu geus araweuh. Naon sababna? Fa innallaha ta'ala qad wakkala malaikatan yahmiluna sodaqatil ahya'i ilaihim. Sebab saenya-nyana Allah geus ngawakilkeun ka para malaikat Allah titah nyandak sodakohna jalma nu hirup anak incuna kasa ka itu mayit nu dititipi ka tujuh. Kitu. Candak. Sodakohna malaikat deur be contoh kuari. Anak almarhum Abah Jalaluddin pan sodakohna Abah Jalaluddin ya. Jeung tadi anu diturut nu ditulis ya. Eta dibawa lamun ieu keluargana kabehan nyodakohan nyian 1000 besek kaditu datang 1000 besek. Ya Allah, kumaha eta arwah anu dihadorotan tadi dikulhuan dipatehahan masyaallah. Fayafrahuna ma asaddu kanu yafrahu, bungah kacida lain bapalah ruh indung bapa urang di ditu. Neng Eri keur barungan kumaha eta ruh ngadoakeun bisa kabatur teu bisa jeung pribadina. Ngadoa ku ari Abah Haji Jalaluddin jeung Abah Dimyati jeung indung kumaneh. Kumaha ngadoana? Allahumma ighfir liman nawwara qabrana wa basyirhum bil jannah kama basyarna biha. Cek ruh indung bapa urang nu dikirimna. Ya Allah Gusti. Allahumma gfir liman nawara qabrana. Gusti hamburakeun anak incu kaula nu geus nyaangan kuburan kaula. Masyaallah. Wa basyirhum bil jannah. Bubungah aranjeuna ku surgana Gusti. Kama basyarna biha. Seperti bungana kami ku sodakoh maranehanana. Masyaallah. Ngadoakeun kaula. Tidak ada rugi. Nek nyodokan kolot mak rugina pala hadirin. Masya Allah, Rabbana Karim. Ya Allah pala hadirin, sehingga cekang jeng Nabi
ma'ala ahadikum idza arada ayyata saddaqo bisadaqatin tatawuan ayyaj'alaha liwalidayhi fayakuna liwalidayhi fayakuna ajruha liwalidayhi walahu mithlu ujurihima min ghairi ayyan qussa min ujurihima syai'un. Iya hadisnya ya. Bisa ngomongnya yang hadis ke yang hadis. Tahlilan ejeng sodakoh haolan. Iya hadisnya. Lak-lak kita pusih hadis itu. Telak benung kena betul. Cek Rasul tepati-pati ayah di antara anjen. Boga karep rek nyodakohan injung rek nyodakohan gawe sodakoh sunah. Jengka saha. Jengka indung bapak nak nunggu istri ayah. Umayta fayakuna ajruha liwalidayhi maka ganjaran aja indung bapana laju kumaya anak incuna nungayakeun haolan iya pak heh walahu mithlu ujurihima min ghairi ayyan qussa min ujurihima syai'un maka pikeun jalma anak incuna nungayakeun haol teu dikurangan sagede kontol kuman-kuman acan. Kuman lemak kos kumah barangna. Teu dikurangan sagede kuman-kuman acan ganjaran anak. Sakumaha ganjaran indung bapana. Dengekeun. Lamun kuari ieu Erik jeung anak incu Abah Haji Jalaluddin. Palahdirin. Contoh-contoh heula Mbah. Beak haolan Abah Haji Halim contoh 50 juta. Dangukeun. Ejeng Abah Dinyati 50 juta, ejeng Ibuna 50 juta, ejeng Abah Haji Jaludin 50 juta, ejeng anu dihadorotan tadi 50 juta, Ibuna Neng 50 juta, Bapak Nak Neng 50 juta. Kumanu ayah kena anak, 50 juta, tadi kurangan sekedar kuman-kuman aja. Yalah pahala. Erik 50 juta, Neng 50 juta. Kumah cenak kiai, cenak ayah, cenak anak emak. Anak mah haji, anak abah haji, eta mah mainan teh make dana ngan babah teh duang tanagana. Sarua bae 50 juta, apalah ati dada dana mun nu ngagawean. 50 juta. Tatanggana kumaha cenah kulangi lu eta ge bantuan kula cenah kan lu dahar opat piring. Eta mah 30 juta bae nu eta mah ulah kabeh ka haji. Moal endah. Sok lu dahar deui manehna eta. Waduh. Bari tukel sagala nyatunya mekel. 10 juta asalna eta mah nu tukel kitu. Hah? Alas tak bodoh ting, aing lah menang bae tapi lumayan pan eta. Aja kumaha cenah ieu kami mah ieu cenah eta yeung mana mawan kue lah mah nyinyikan berkat cek para wari. Eta kabagian sarua bae. 5 juta cenah. Ih, cerewet di ngomong bae. Mana rugina? Mana salahna haol? Ayo. Titik salahna di mana? Menang wali, menang ulama, mamang orang Labuan, Ki Agung Caringin ulang Labuan, tengi belak Ki Agung neka sadia ngiblat. Abah Sudiro orang Labuan, ulama baheula, Syekh Daud orang Labuan, geus jadi wali. Kuari tengi belak neka saha? Hayu pikir. Benar. Harti ya Allah, Bu. Mantak awas. Bisi aya urang dia can ngahaulan indung bapa sakamampuna. Kumaha cenah kaji kami boga 20 besek. Teangkeun Ustaz du nganggur. Jangan bad ku Ustaz du nganggur. Kumaha? Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aye ka sarta. Aye naon? Tad coba ka dieu. Ada yang ngeten eri bener obat hati kasar RT bang diondang besek naik 20 ya kita berokok jarum coklat tambura bayi lain ku tehayang tak ku awo hanya siapa ya jarum coklat bikin baik ke RT yang nu hadir atuh aja Ustaz Mas Samsu atuh kitu.
ngan 20-an. Oh, geus teh. Wetan eta tangga si Asih si Bejeje. Kakak awas kudu susu lembutan nya bisi ka jelema ngariru deh. Wah, mulai ge mah. Kan ka mana? Neka hareup. Ulah lebih omong. Bahaya pan karunya batur. Wat neka hareup. Atuh heupan batur kumaha itu boga melengkut. Lengkut hayang. Ba. Ah, bisi mun ngareong, kailah ngilu. Kumaha coba? Buku ayat 20 besek nage. Kaum DKM terbawa. Menuju merbot masjid, bawa tangan. Penting. Itu. Aju, sasa nang kaya dorotan. Iya cina. Saya cina emak. Yang abah. Oh, saya itu abah. Odi. Emak odah. Nah nanti iya ke sarta, ayo nantad. Iya ku hadorotnya ku adika bagi-bagi, cara ngajarahkan baik. Ayo gitu maksudnya, ayo sistem paketan segala. Paket ku mahal. Ayo paket mahal. Paket kumplit ya ta. Ayo paket sedeng, ayo paket murah. Maksudnya paket kumplit, yasin sekali. Kulhu tilu puluh tilu, puji 200, doa panjang. Ada pakai sederhana, wah yasinan, kuluh doang 11. Puji, tilu-pulu-tilu. Doa, sedang. Ada paket murah, kuluh tilu. Puji 11. Doa, rabbana atina. Tadi kumah tadi hina, ada tukung kumah gitu, betama. Ya kula musyawarah jeung pamajikan, pesek ke 20. Mah, ieu cenah ge urang tahlilna teh cenah ge bagi-bagi. Ka bagi kumaha Pak? Aya paket sagala. Paket kumaha? Paket komplit. Maksudna Yasin. Puji 200, kuluhu 33. Doa panjang. Aya paket sederhana, kuluhu doang 11. Pujina 100, doa sedang. Aya paket sederhana, kuluhu 3, puji 11. Coba tanya lah, ai paket komplit seberapa duit? Eta mah 1 juta. Ai paket eta paket sederhana 750. Paket murah 500. Tad hampura ya duit teh kuare 250.000. Hayang geus tara naon aing? Pateah anu ditekoran cenah ieu. Gehak tae pan ustad. Ina antara dalam bersama Fatihah. Nanti lu kali Fatihah anak yang kes gaji. Waila ruhi odem. Odem bin odem. Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah subhanahu ahad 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 ahad. La ila illallah. La ila illallah. La ila illallah. Amin amin amin. Allahumma salli wa sallam. Hajat. Mamat hajat. Mamat hajat. Mamat hajat, mamat hajat, naon teh si mamat. Itu paket murah, kan 5 menit beres. Alhamdulillah. Bubar! Dengan 20 besek nak ya. Nges kak, cina kasarmin, cek pemajikan, sugan urang tahun harma kasarta, cek teh sarti, sugan urang boga milik gede, paket kumplit, nges cokot cina. Bener, pan. Paket kumplit, tetangganya paket kumplit. Oh, waktu kemarin kemarin dari pan, ustadz lagi mau tas, mau susur. Ini gede kaji tas main lagi. Golotrak, mau. Kemana ya tan? Paket komplit. Oke. Okay. Lo langsung kan. Ila hadratin Nabiyil Mustafa. Komplit ya kak? Muhammad. Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwaji wa dhurriyyatihi wa ali baitil kiram al-fatihah wa talangap talangap tak ustaz bye
Nah, geus ieu hal teh tujuanna birrul walidain. Ngamulyakeun bakti ka indung bab. Moga-moga amaliahna anak incu Abah Haji Jalaluddin anu ngayakeun ieu haolan ku Allah sing dijadikeun putra-putri anu ahli ibadah. Ganjaranna kapanggih di dunia, kapanggih di akhirat. Nu terakhir. Tujuan haol geus terakhir ya. Geus imam mau bisa dikurangan mau bisa dawian imam. Oh, mualim geus. Soalnya ya geus lemburna 15 menit ya. Terakhir tujuan haol. Urang mengingat urangnya bakal mah. Kuari urang ngahaolan, mereng kemah buat tahun haur pa urang besi mah dihaol. Sebab kabeh bakal mau. Bener. Ya Allah. Mawatna tadi pikiran, Abah Haji aja ibu haji, atau ngenang kuari dikiriman pateha. Kiriman guru, sarenang meruh na diri. Urang? Masya Allah. Iya bakal mah. Maka cekang jeng Rasul, badiru bil a'malis salihati qabla an tusghilu. Wahai umat, anjen kudu gegancangan berbuat amal soleh. Wa sameme anjen datang sibuk. Sibuk ngurusan anak, sibuk gawe, sibuk segala-gala. Sibuk iya, sibuk itu, sibuk HS. Mempengurang terlonggar, salat duha, ibadah, jadikan ucap jeng lengkah sing jadi amal anu soleh. Wa'ajjilu bittaubati qabla an tamutu, cek Rasulullah geura tarobat ka Allah. Sameme datang mah, maka ketika jelema maot teu boga amal anu soleh, ya Bu, jelema maot teu boga amal anu soleh dengekeun. Walau tara idzil mujrimuna naqisu ru'usihim 'inda rabbihim Rabbana absarna wa sami'na farji'na na'mal salihah. Ketika jelema anu teu boga amal saleh masuk ka liang kubur langsung disiksa ku Allah Subhanahu wa taala. Eta maraneana ngomong Rabbana absarna wa sami'na. Gusti, kuari makami geus ngadenge siksa Gusti. Geus ningali siksa Gusti, geus ngarasakeun siksa Gusti anu sakieu perihna. Farji'na, kembalikeun kami ka alam dunia. Nek naon cek Allah hayang dikembalikeun ka alam dunia? Na'mal shaliha. Nek ngamal saleh, bohong cek Allah dia. Kiai unggal kampung, musala unggal tempat pengajian, unggal majelis, pandia duduk. Tuh, kumaha? Tinggal penyesalan. Mungtung can menyesal. Jadi kin ucap jeung lengkah sing jadi amal anu sok. Aja kumaha cenah kiai kieu? Bari medangukeun. Geus kolot kieu dangukeun ka masyarakat. Salat ulah tinggalin. Mun bisa berjamaah, mun can bisa ulah sampai ninggalkeun. Wayahna ngaji saminggu sakal. Tatangga minta tulung-tulungan sakamampu urang, teu boga harta ku tenaga. Berbuatlah amal soleh. Jeung sangka goreng ka batur piceun. Urang introspeksi ulah mikir awak batur, introspeksi awak sorangan. Ieu geus akhir zaman. Urang boro-boro mun bendungan Jatiluhur geus jebol, teu bisa ditahan. Urang kudu pinter ngojay, bisi ka bawa palin. Minimal urang bisa ngojay, teu ka bawa caah teuing aya bisa ngojay mah. Kumaha maksudna? Salametkeun awak urang jeung keluarga urang beulahan. Geus ulah mikiran awak batur, ulah usil ka batur, geura pikiran awak sorangan jeung anak keluarga urang. Moga-moga urang menang hidayah taufik ti Allah Subhanahu wa taala. Sakitu anu kapehatur, moga-moga aya manfaatna, leres hidayah taufik ti Allah, lepatna ka badan kuring. Wabillahi taufik wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.